Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, subhanallah, Allahu Akbar. Dina denger ieu urang sami-sami tiasa kempel ngariung kangge nyakseni acara siraman calon pengantin istri. Kokitu nahayu urang bika ya acara kumaoskeun basmalah sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Lisneng Nur anu paratos linggih di korsi siraman bageur sate acana panitia simkuring bade nyuhunkeun Neng Gelis urang mayun heula ka ibu ramah hidupnya sumangga Neng ngadeg heula Gelis warga alam raya nya karerempal urang nyaketan heula ka ibu sareng karama bageur sumangga urang rengkahkeun heula sampean hidup di kawitan ku sampean nu sae nyata nu paling katuhu itikadkeun niat nu suci hidup bade mayunan ka ibu ramah hapunten mamah calikna saran apa rada pacaket kapalihan tengah supados ieu nu Gelis tiasa leungit mama sareng bapa baneun ge calik Gelis alhamdulillah aci da omongan mamanya ni umur ayeuna teh mama hapunten tengah minangka na mama ieu mama sareng bapa masih keneh ngais nu Gelis ku mama sareng itu apa diaiskeun nah itu sarankan sarang apa diosrahnya gitu posisinya gitu lara sama yang ngaisnya aku kumaha rawas tak dipanggung ke ibu ramah bagus rawasnya emot kapungkur waktu hidup emot naon nuju di ais emot nuju dipanggung ke ibu ramah Gelis alhamdulillah dina siang ayana hidup sinarangku apa bagus oke katawis kena salira hidup masih kena ayah sinjang anu melit bager. Namun panginten ieu teh moalana bager sakedapan deui eta aisan teh bade dilepaskeun. Bade diecapkeun ku mamah sareng ku bapa. Sampuk kami ngalih ka cara hidup bager nya. Mamah bapa, panginten sakedapan deui urang bade ngecapkeun ieu aisan. Namun sate acana ku Neng urang reret heula. Aya diusung ka lancung di pipina ku Neng. Diisun helah pipi aku Neng subhanallah alhamdulillah balik kata mau hidup baca kamu hidup Neng Nur masih kena biasa di sarangan ku ibu ku bapak tur ayah dina keayaan sehat walafiat bagen utamina enjing hidup pada jatuh kami disarangan ku ibu rama ku keluarga sadayana ieu teh kasempetan bager rumaos hidup teh seueur kalepatan di doan oge pangdoa mamah sareng bapa anu nganteur nu Gelis Neng Enur pinanggih sinareng kabagjaanana sumangga mamah sareng bapa urang lalaun mandi bismillahirrahmanirrahim mangga mamah bapa dikawitan dilungsurkeun eta sinjangna teras di simpek dina sampean nu Gelis mangga ku bapa sami ditarik ta minangka mamah sareng bapak muka ieu sinjang dilungsurkeun pak dikubrakeun sami ku mamah dilepaskeun Gelis anaknya panginten mong dugikeun kasimat dia mamah bapak tiasa ngais hidup bager Gelis ji isukan hidup rek laki rabi mamah sidep ku payananana bager cepengan pananganana ku Neng disarengkeun bapak sami dicepengan ku hidup ayeuna tingali heula rarai mama sareng bapa ku alhamdulillah. Ah ieu bager Gelis abdi. Insan anu mulia bager. Teu kalimpang sakumaha ageungna kanya ah marantos. Katawis ku hidup marantosna teh parantos sepuh bager. Hidup dikawet gubrak ka alam dunia dugikeun ka ayeuna. Mun saukur biasa nyusahkan anujatan ibu, anujatan bapak, bagaimana? Dina siang ibu putri, mama, bapak, Neng Enurnya. Asa kamari nyapanya, mama, iya nu Gelis teh. Di ais, di asuh, di atik, di didik, berikan kesageun kieu. Ayeuna mah, sakadapan urang rangkul, urang tangkep, mama, bapak, disarankeun yang sumangga ditangkep
enggak mama, sarang bapak ku ini. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Kanya amaran tenang ayana supaya satu abdul orang hiji-hiji ilahnya gak bisa ageser ke mama si haus nyumpingan mama telah aduh makasih sungkem kan karena cepil nak bener gelis anaknya mama tak acar kakadal ketidakmanah salir utam ikan bager hidup nyamukkan dihapun ten kamamah so neng nur nyari pisan kalapatan kamamah diwakit alih tugikan ke ayin abdi bangsa ukur nyusahkan wukul hapun ten abdi mamah tak acar biasa mulangkannya ah mamah hatur nuhun segala mukti ben doakan ku salira pemudah-mudahan ya mama hidup teh sing dipasihan kesehatan oge panjang usahana bener salajeng ngadelis ya aya cai kamongan mumbah dampal sampean ibu alhamdulillah hiji deui bager parantos salajeng tiasa dikeringkeun ku sinjang anu mampi dilepaskeun ku mama subhanallah alhamdulillah saparantosna eta neng rada mundur saalit kangge ikhlas jeung ridho bagir anak ibu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Cekat teh bagir digabruk deui mamahna, mangga. Mamah bilih aya wejangan kangge nu geulis diharewoskeun kana cepilna mamahna. Bagir geulis, bagir. Ku mamah didoakeun pisan hidup, rek rumah tangga. Sudah ini nakal encaran segala rupin. Bismillahirrahmanirrahim. Jika disana kiku mama ada doa aku pisan cu. Cekap ya. Alhamdulillah ya Rabbi alamin. Para antos ke mama. Ayin orang ngalih ke bapak. Bis. Sami orang sungkep ngelasi ngerawasin neng. Cepengan panangan apa. Terus neng sun panangan apa bisun hal panangan apa bismillah aku cepil nak zombie cengkap neng harus dia kena cepil bapak gelis soknya harus kah bapak ditangkep bapak nak covid bapak rangkul hal ayah putri kah bapak bapak aku tetap di bapak lu mau aku bisa kalau patah serdos diwakit alih dugikan ke ayah nabi mungsa ukur nyusah ke guku hatur nuhun segala rupi belakangnya ahli hatur nuhun ku ilang disunlah apa nasumarwal salah jemaah sabi sapa terus ke mama uraku mah dampang satya kata ku ngalak wancai lupa tuh bisa lebih terbaik teki isian bahasa teki isian kata tapi ya sampai apa jadi saksi mantep akan pos ngambil akhidatnya kepada kamu hidup subhanallah sami enak ini agak mundur saalit dogikan masakah hidup kan dan pasang dan apa dari sikit pasti dari doi pamela masakah dogeris astagfirullahaladzim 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 cengkat deh bager gabruk deh yang jantan apa salira mangga bapak milih ayam menjangan kanu geris harewaskan karena cepil nak mangga ditangkep deh nih apa nak kau hit neng ditangkep so bapaknya rios kak neng ya masih harus jangan umur apa sesal aja tadi peta ke bapak dihapus bapak guys hidup ke rumah tangga ke bapak di rumah terpisah tidak sikit lagi diesun pak tak arno guys diesun ke bapak bismillahirrahmanirrahim cucu doa apa ya dengan salira para pesan anu salah jenak musikannya ayah keluargi anu kena di tepangan ku sahil mangga papa hiji-hiji ditangkap harawaskan kena cepil keluargi hidup bangun jelis anak papa suhukan si doa anak bangun utamikan murid pang doa ini jelis para atas cekap mangga kamu salesna deh sami ngalih
Sebarang wa alhamdulillah. Cekap pager ngaji deui. Geus. Sami harewaskeun kana cepilna. Suhunkeun ti doana, oge suhunkeun hapuntenna bagi maja. Subhanallah alhamdulillah. Parantos cekap nede. Di sanganku ibu orang mana orang jajabkan kata patpang iba kanu perantos di saya mika di perantun. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga tiasa dijabkan ke pang itu. Nusa lajeng nak mangga nu geris tiasa linggi. Namanya di kawitanku mauskan bismillahirrahmanirrahim. Mangga gerang kucurkan cai kahyaman di mamah di leuwihan mamah. Mangga tiasa dibancurkan. Subhanallah alhamdulillah. Sadaya nakeun mah. Dua uihan deui khusus kangge ibu karena salira katuhu karena salira palih kirina teras karena sateana mama sok sing dugi mama subhanallah alhamdulillah seepkeun cekap tilu uihan salajengna ku mama lungsurkeun pangdoana teras dieuseun alhamdulillahirabbil alamin parantos kucuran cai anu kaduanya tapi ramana semangka bapak karsa asa. Subhanallah alhamdulillah. Sauwihan deui Pak. Saparantos satilu uwihan lungsurkeun pangdoa teras dieusun Pak nu geulisna ku apa. Mangga anu sanesna tiasa majeng kapalihan payun sami urutanang sapertos ki pangdoa teras dieusun Ibu. Mangga lungsurkeun pangdoa teras dieusun. Anu sejak masih kencai pangdoa, kanu geulis mangga dihataranan tiasa nyaketan kapalihan payun. Sumangga anu sanesna mangga pipina kalau resana ya nate pengasuhan salajengna ningali kakang kamera ya, sambil kasih, senyum cobi di tadi. Cepengan nah. Di pipina mamah bapak dah kitunya parantos kacata subhanallah pipi seueur ieu mah ayeuna mah keneng kalawaragana mah enggak ngadeg bagas ieu anu bade molong sawerna aralaya ieu umutas diantos-antos kumurang kalinya ayahnya atau napi mantan murang kali oke semangatnya ibu bapak pengen te kalau saya enak nembe 500 ribu kan gitu dua tilu mangga diawur kena awur sawer diawur awur awur sawer awur awur eta sawer na diawur awur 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 sawer na diawur awur. Alhamdulillah saeb neng, saeb alhamdulillahirrahmanirrahim ke enjing dari pangitirnya misi saeb renama 1, 2, 3, hop.
Subhanallah mangga. Dadah heula kakang kamera, salajengna kumaha masarang apa tiasa dicandang. Bios weh teu ditanjakeun oge mun ada kapalihan payun atos sim kuring hapuntenna panginten. Sim kuring seueur kalepatanana seueur kakiranganna utamina nyandakeun ieu acara. Urang tutup wae kumaoskeun hamdalah sasarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.